mana guys nyaho pengumuman di sekolah acan. Bawaran di sekolah yang isukan ayat tes dadakan. Rumah berarti poe seni kan? Nah, orang diajar kan poe minggu. Sigana kuring bakal datang ke Anjen sebab isukan abdi hoyong ngajak Anjen diajak babarengan. Belajar bareng gitu di mana? Daek cicing di imah. Hayu orang ka imah jihan, oke? Tapi sigana mamun ayat 3 mah terame. Muhun. Rupna sareng atira, hoyong atau napi henteu. Muhun candak. Ayo. Kalian isukan rek miluan orang diajar bareng. Tapi ayo mau berarti hayaon. Heeh, main TikTok. Isukan tes. Nyat serat. Hayu atuh Kang. Sigana kan soal gadget ha. Hayu orang ka imah abdi. Muhun hayu. Omong urangan dateng jeung Arjun. Di mah antos leupna heula. Hampura abdi telat. Nah telat, ayo naon? Ini harus kalah katira, tapi ngejengin HP. Yuk atuh eta menang skor goreng. Muhun, hayu orang diajar. Ayo. Hei babaturan, Anjen terang pengumuman keluar. Sabarahan nilai orang menang. Nya abdi penasaran da eta teh hese pisan. Alhamdulillah skorna 80. Menang menang harus. Atira ka dieu. Gak usah kayak. Nah cerik. Arin punten mah goreng, kolot mah ambek jeung ambek. Mana teh terus main HP. Nya nyeuna mah teu tiasa deui HP abdi dicanda ku bapak. Eta mah diajar. Nya abdi bade diajar. Muhun hayu orang diajar babarengan. Punten abdi parantos nyaris anu goreng. Muhun. Enya tenan naon. Nuhun rerencengan abdi.